Lamun aya kongkorongok hayam pepeling geura nyaring ulah kajong. Sakedeung isuk, hayo geura nyaring tahajud, baca istighfar. Hudang geura nyaring ulah kajong. Nu boga ilmu mah hudang, wudu, tahajud, istighfar. Nu bodoh mah saha nu reuneuh? Aku. Nu bodoh mah hese. Cek aya teh aing teu pernah memperkosa. Mun diriungkeun di desa aing mah. Sok karunya ka hayang. Cek hayang teh kieu-kieu teuing mah main tes DNA we. Ari manuk kabeuli, ari pamajikan saur jeung mie. SMS hari ini make sangu. Mie karbohidrat, sangu karbohidrat, eueuh vitaminan atuh leuleus. Saur jeung mie mah jam 8 geus leuleus. Ningali cucunguk ge jiga korma ya. Da eta pan gablek salakina nya eta atuh. Meuli manuk. Kali manuk mah make apel sakan sorana ngelok. Pamajikan jeung dorok-dorok. Suara manuk, alus suara pamajikan ngagerak. Aya nu kitu? Keur nyekel HP jeung mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwwata illa billah. Ya ayyuhal hadirun, keluarga besar jamaah Madrasah Diniyah Takmiliyah Awaliyah As-Sarifiyah As-Sarifah, ittaqullah aqbilu dinal Islam fa innahu haqqun wa ghayruhu dhalalun wa kufrun. Ibu bapak ikuti apa yang saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi basari. Allahumma afini fi sam'i. La ilaha illa anta. Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal faqri. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri. La ilaha illa anta. La ilaha illa anta. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Wa rizqan thayyiban. Wa rizqan thayyiban. Wa amalan mutaqabbalan. Wa amalan mutaqabbalan. Udah nggak ada yang pegang-pegang HP ini, tolong coba khidmat agar kita mendapat ilmu yang bermanfaat. Biar saya ceramahnya tenang, nyaman gitu. Saya mau tanya kepada ibu-ibu, bapak-bapak dan jamaah semuanya, coba ya. Bulan Masehi diawali dari bulan Januari. Jan, Feb, Maret, April, Mei, Jun, Jul, A, Sep, O, No, D. Sekarang saya mau tanya bulan Hijriah. Diawali di bulan apa? Bukan Al-Muharram. Safar. Safar? Lain Mulud Rabiul Awal. Ini Mulud tadi salah. Rabiul Rabiul San, Jumadil, Jumadis, Raj, Rajab, sanes Rewa Sya'ban. Ih, kumaha ieu teh Sya, Romat, Saw, Syawal, lain Hafid Zulqa'dah. Mun Hafid ka dituna Rayagung. Zulqa'dah, Zulhijjah. Paham? Paham? Paham. Nah, satu aja Pak. Terus, sana kali. Saya itu. Tina 12 bulan, aya 4 bulan anu disebut syahrullah, bulannya Allah. Yang pertama Zulqa'dah, Zulhijjah, Al-Muharram, 3 bulan berturut-turut. Yang 1 bulan terpisah Rajab. Rajab itu asal kata dari tarzib, artinya agung dan mulia. Jadi hampura ya, wawasan keilmuan bahwa dari 12 bulan itu ada 4 bulan yang disebut syahrullah, bulannya Allah. Yang pertama apa? Zulqa'dah. Yang kedua Zulhijjah. Yang ketiga Al-Muharram. Yang keempat Rajab. Rajab asal katanya dari tarzib, artinya agung dan mulia. Paham? Lantas amalan apa yang harus dilakukan di bulan Al-Muharram yang sesuai menurut sunnah? Kenapa? Karena ibadah itu bernilai apabila ittiba sunnah. Ibadah bernilai apabila ikhlas. Ibadah, mohon maaf, bernilai apabila ada contoh dari Nabi. Ibadah bernilai sekali lagi apabila ittiba bi sunnah. Amalan naon anu kudu dilaksanakan di bulan Al-Muharram? Yang pertama, mohon maaf nih, yang pertama ya, pertama nih, urutan yang pertama adalah saum. Barang siapa yang melaksanakan saum pada tanggal 9, hari Tasu'a, asal kata dari tis'ah 9, dilanjutkan dengan saum pada tanggal 10, orang berpendapat Asyura, asal kata dari asyara. Siapa orang yang berpuasa pada tanggal 9, siapa orang yang berpuasa pada tanggal 10, boleh ditambah dengan 1 hari tanggal 11, maka Allah akan mengampuni dosa kita 1 tahun ke belakang. Jadi Allah akan mengampuni dosa kita 1 tahun ke belakang. Lamun puasa di bulan Almu tanggal salap, tanggal sabu, tanggal sabe. Bolehkah tanggal 10 saja? Silahkan. Tetapi agar kita beda dengan umat terdahulu, tolong tambah 9 atau 11. Atos itu saumna atos. Pahalana ageng pi. Diampuni dosa kita 1 tahun ke Tapi apabila kita berpuasa pada tanggal 8 disebut tarwiyah di bulan Zulhijjah, tanggal 9 disebut saum Arafah. Kenapa disebut saum Arafah? Karena saudara-saudara kita yang sedang melaksanakan ibadah haji sedang melaksanakan rukun, yaitu wukuf di Arafah. Lamun urang puasa pada tanggal 8 disebut tarwiyah, tanggal 9 disebut Arafah, di bulan Zulhijjah Allah akan mengampuni dosa kita 1 tahun ke depan dan 1 tahun ke belakang. Itu kalau di bulan Zulhijjah. Tapi apabila kita berpuasa 6 hari di bulan Syawal, sita, ya, urang teh puasa di bulan Syawal 6 dinten, maka pahalanya sama dengan melaksanakan ibadah saum 1 tahun. Penjelasannya gimana? Setiap kebaikan yang kita lakukan satu dilipat gandakan oleh Allah jadi 10. Seandainya kita melaksanakan saum di bulan Ramadan 30 hari kali 10 berarti 300. Tambah 6 hari di bulan Syawal, 6 kali 10 berarti 60. Jumlah 360 sama dengan melaksanakan ibadah saum satu tahun. Paham? Awas, amalkan di bulan Al-Muharram ini, perbanyak melaksanakan saum, terutama pada tanggal berapa? 9, tanggal 10 atau tambah tanggal 11. Nah, bagaimana tata cara sahur? Inna ay bil makna harfu taukid. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin. Sesungguhnya Allah dan malaikat membacakan sholawat kepada orang yang makan sahur. Jadi kalau ibu mau berfaedah, kalau ibu ingin mendapat manfaat, kalau ingin ibu mendapatkan pahala, ketika akan melaksanakan saum sunnah, hendaklah sahur. Dan sunnah makan sahur diakhirkan. Apa hikmahnya? Agar tidak terlalu lama menunggu subuh. Jam 4 sahur teh sedeng. Tabuh sabaraha? Nah, cenah jangan tabuh 4 agar estimasi menunggu sholat subuhnya tidak terlalu lama. Jam 4 sedeng, dah subuh teh 4.30. Sahur ka jam 4 teh. Ulah model kolot baheula jam 2 geus daraang rek kamarana atuh ya Allah ya kan. Sahur sahur ditinggal teh jam 2 ari geus sahur teh beuteung seubeurnya nya sare teh teh. Ongkoh puasa tapi teu sholat subuh pan rugi kacida teh teh. Sahurnya sunnahnya di akhir agar tidak terlalu lama menunggu sholat. As-sahur barokah. Sahur itu penuh dengan keberkahan. Apa yang dimakan ketika sahur? Agama anu pamuliana, agama anu paling tinggi, Islam luar biasa. Lain ngebahas masalah sholat, zakat, puasa, haji, umroh, sampai makan diatur ku Islam. Ya ayuhan nas, kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. Hei jalmi, anu kumelentang hidup di alam dunia, hendaklah engkau makan yang halal, hendaklah engkau makanan yang thayyib. Dalam tafsir Ibnu Katsir, dalam tafsir fi Dzilal Quran, dalam tafsir Al-Munir, dalam tafsir mohon maaf Jalalain, yang dimaksud dengan thayyib ay bil makna bergizi. Jadi kalau makanan itu yang hal bergizi, nah eta. Ulah kadang kucubung pan maot kan buah urang mararamuk teu kucubung kita. Dahar sama kucubung. Hei, makanan yang hal katakan tidak sama narkoba, betul nggak? Ini tolong nih, hei, sekarang banyak kios-kios kecil dengan jali menjual apa, padahal jero-jerona ngejual obat-obat terlarang gitu. Ayeuna loba nu kitu tah. Kios-kios laleutik ngajualan obat-obat terlarang yang membeli anak SD, anak SMP, anak-anak kita yang jadi korban. Ini tolong kerjasamanya coba. Jangan sampai peredaran narkoba itu merajalela. Karena satu kali mencoba sengsara selamanya. Hei, katakan tidak sama narkoba, no. Narkoba, no. Bala-bala, yes. Halal namanya. Tawuran, no. Ta'aruf, yes. Oplosan, no. Kokosan, yes. Ya hasil ge halal geunah eta mah. Sahur. Sahur. Makan sahur ya. Karena sahur itu contoh dari Nabi. Walaupun hanya dengan seteguk air. Sahur. Jam 4 bangunkan anak dan istri. Ulah putus asa tina rahmat Allahnya. Ke urang teh beberiheun kekayaan karadieu ekonomi teh. Atuh awal akhir hirup teh diangkat darajat kamuliaan teh ku anak atuh. Aya asalah sahiji tina turunan urang teh anak teh anu maju di bidang ekonomina. Kari daek jakatna, kari daek berbagi, kari daek barang berek tulung anu butuh nalangkuna susah, mere maweh ka fakir jeung ka miskin deudeuh jeung nyaah, bakti ka indung ka bapa. Dah hayang boga budak soleh, hayang budak solehah teh atuh gumantung kana kalakuan indung jeung bapakna. Ieu mah hayang soleh budak, hayang solehah budak, anu puasa tara. Batur puasa tanggal 9 saya mama. Batur puasa tanggal 10 saya mah Lampung. Jadi saya mah geuring teh bunga tanggal eta we. Tanggal 11 vertigo, tanggal 12 mah pan teu puasa, nyeblak deui we jeung baso. Jadi geuring teh saya mah 3 poe we sabulan. Aya da jelema teh handapeun tenda. Bu, sahur, makanan yang bergizi. Apa yang dimakan oleh Nabi ketika sahur yang mengandung air agar tidak dehidrasi, agar tidak kekurangan cairan. Urang teh kudu boga wawasan, boga keilmuan. Ikuti apa yang dicontohkan oleh Nabi. Baca dalam kitab Sirah Nabawiyah bahwasanya Rasul kalau sahur makanannya yang mengandung air agar daya tahan tubuh, agar imun, agar puasanya segar, sehat, tidak kekurangan cairan. Sahur, ya sahur. Ngareunah atuh sahur teh sop iga atuh make brokoli. Sosis atuh make endog puyuh. Kentang atuh make kornet. Rek naon deui atuh usaha teh ieu? Jang urang pan beureum. Ngaler ngidul ngulon wetan neangan rezeki teh demi kesehatan. Sok atuh sing balener barang daang teh ieu coba itu nu halal nu bergizi. Ulah ieu mah emas heunceum. Gelang gede, anti ngajelegir, cincin 5 barang hakan ngekrek. Bibir amucut, bedak kanel, budak diberengan cai baso. Budak teh naik-naik lobi dah, ah nyata tuh cai baso. Urang makeun bae hirup sederhana, nu penting mah gizi anak diperhatikan, betul nggak? Coba tuh kita lalaki lalanya sekali-kali mah ka pasar senangkeun istri. Meuli-meuli naon atuh jang sahur teh nya, meuli kornet, meuli sop iga, meuli jangjang hayam, make wortel, make saledri, make jahe meh jadi haneut saeutik sopna ngeunaheun kana pernapasan. Da kumaha atuh gablek salaki teh boga duit dengan meulian manuk meulian. Ari manuk kabeuli, ari pamajikan sahur jeung mie. SMS hari ini make sangu. Mie karbohidrat, sangu karbohidrat, eueuh vitaminan atuh leuleus. Sahur jeung mie mah jam 8 geus leuleus. Ningali cucunguk ge jiga korma ya. Da eta pan gablek salakina nya eta atuh. Meuli manuk. Kali manuk mah make apel sakan sorana ngerok. Pamajikan jeung dorok. Suara manuk, alus suara pamajikan ngagerak. Aya nu kitu? Kenikal HP jeung mana teh? Ya ada jeung mana teh lah, rada kitu tiungna teh rada nyengsol. Atuh diomekeun jadi kanyahoan. Make diomekeun atuh jadi kanyahoan. Sahur makanan yang bergizi, sayur, buah-buah, itu. Makanan yang sering dimakan oleh nabi-nabi Allah yang pertama buah tin, watini wazaitun, demi buah tin dan zaitun. Yang kedua, yang ketiga kurma. Barang siapa yang memakan kurma 7 biji di pagi hari akan terhindar dari penyakit kusta, lepra, sihir dan guna-guna. Jadi kalau ibu mau sehat, ikuti sunnah Rasul, pagi-pagi teh kurma berapa biji? 7. Agar imun, daya tahan tubuh, gulanya, kadar darahnya insya Allah terkendali karena makanannya bergizi. Oh sok isuk-isuk hormat. Udut sama isuk teh udut, udut, we isuk teh udut cenah. Dibawa kopi hideung. Lain kopi gudai mantap. Diomong-omong lambung, diinum kopi. Diomong-omong geut, udut. Makan kurma. Ibu kalau buka kan, mohon maaf ya, kalau sahur kan makanan yang mengandung air ya. Tapi kalau buka kurma ya. Kurma kan sunnahnya. Jadi kita hidup itu berdasarkan sunnah, bukan berdasarkan ngeunah. Loloba nama jelema teh nya buka teh berdasarkan ngeunah, bukan berdasarkan sunnah. Dan kudu mah berdasarkan sunnah, hormati lu. Kenapa tidak 7.3? Karena estimasi maghrib itu sebentar. Sehingga Nabi memberikan contoh makan kurmanya 3 biji. Karena waktu maghrib sebentar. Urang mah lain berdasarkan sunnah, berdasarkan sunnah. Berpeduk maghrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar, karoket make sambal suuk. Batur taraweh modal. Lah pada betul kosong. Geus suuk ya. Batur taraweh nyangit. Jangan teh taraweh mama, mama mah aduh ada yang nyangit. Ya kan anu hakana karaoke di sambal suuk. Kalau aja cengit tilunya lang-lang atuh. Ada udah ngeunah teh. Lain bohong mie aci jeung si pincing mantap ya. Nah, jadi tolong sahur ya. Sahur, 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 sahur. Nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Kita mah sudah pada sehat, alhamdulillah. Ibu pergi ke rumah sakit, mohon maaf ada yang di IGD, ada yang di ruangan ICU, ada yang sudah masuk ruangan operasi, tanda tangan keluarga persetujuan. Demi Allah, saya baru pulang berobat juga sama. Maka bentuk Allah berikan kesehatan, pergunakan untuk taat. Jangan ketika sehat dipergunakan untuk maksiat. Tapi kadang-kadang ngaranna ge jelema lain bohong, lain bohong. Jelema mah lamun keur gering bari ekonomi terpuruk jadi hamba Allah. Gering bari teu boga duit mah mana tasbih. Subhanallah. Astagfirullah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Mah ampura bapak bisi pondok umur. Kadeudeuh jeung kanyaah mamah katarimakeun lautan salah. Gering loba duit cager galai mamah mana tasbih mah mana jeujeur. Nguseup deui. Keur cager mah lain ka masigit nguseup. Heueuh jelema ngaranna atuh da eta atuh. Ari keur gering mah kanker payudara, kanker rahim, vertigo, kolesterol, asam urat, diabetes. Kapan rasa bari muriang-muriang yang dijuru, bari wiridan. Yang munyar sukuna ge eta carangkeun nyareri satulang senti. Daek ka madrasah keur gering mah. Cager senam deui. Lihat geyo. Tiga eta berarti nami. Ya namanya juga jelema atuh nya. Oh, sahur ya. Yang kedua, setelah kita makan sahur wal mustaghfirina bil ashar, hendaklah engkau memperbanyak istighfar. Fadilah membaca istighfar setelah sholat fajar besar manfaatnya, terkabulnya doa, terampuninya dosa. Fadilah membaca istighfar itu akan mendatangkan rizki dari arah-arah yang tak disangka sesuai dengan kehendak Allah. Jadi kalau ingin banyak rezeki yang tak disangka, perbanyak istighfar. Wa yakunu badanu shahihan, dengan membaca istighfar itu sehat. Kenapa? Karena jasmani dan rohani perlu. Detak jantung itu harus diisi dengan zikrullah. Keterpautan hati kepada Allah pasti membahagiakan. Dan zikir yang paling utama itu membaca Al-Quran. Dengan zikir hati akan tenang. Dengan tenang sehat. Gitu. Nabi baca istighfar betul bahasa dalam hadisnya. Nabi itu baca istighfar. Muhammadur Rasulullah, Kanjeng Nabi tehnya mohon maaf utusan Allah baca istighfar. Maksum kan terhindar dari dosa-dosa kecil, baca istighfar. Nah, ari urang yang bobolokot ku dosa. Entah daek maca istighfar subuh. Sakitu geus dielingan ku hayam. Keur jalma nu ngarti mah lamun aya kongkorong hayam pepeling geura nyaring ulah kajong. Sakedeung isuk, hayo geura nyaring tahajud, baca istighfar. Hudang geura nyaring ulah kajong. Nu boga ilmu mah hudang, wudu, tahajud, istighfar. Nu bodoh mah saha nu reuneuh? Aku. Nu bodoh mah hese. Cek hayang teh aing teu pernah memperkosa. Mun diriungkeun di desa aing mah. Karunya ka hayang teh. Cek hayang teh kieu-kieu teuing mah meuling tes DNA we. Aya dan kitu teh teh sok kasangka kitu nya saya mah kitu percayaan teuing ka nu kararitu saya mah. Aya buuk maghrib anu mere orok. Mana buuk mah tara pernah aborsi. Mata buuk molotot teh da eueuh mana ngomongkeun wae kitu. Bangun, kalau ada hayam ngomong teh bun, berwud, tahan, baca istighfar. Allahu Akbar. Ibu, Bapak, mohon maaf ya. Bahagia itu bukan hanya sekedar di materi, tapi bahagia itu adanya sumbernya di hati. Sanajan daang jeung teri cai teh nu kamari bari basi, tapi kalau suami tidak ke lain hati aku mah happy. Sanajan duitna salamari, HP na BlackBerry, mobilna Camry, bisa ngelaksanakeun ibadah haji. Sakit hati karena suami suka ke lain body. Pegawaianna teh micet teh dia mulai orang. Micet teh micet. Pas open BO teh anak tatangga. Bu, bahagia mah bukan sekedar di logam mulia, tapi bahagia itu adanya di akhlak yang mulia. Nya kitu boga dan jeung peda ari salaki setia mah aku bahagia. Kasebut ku batur jelema kaya, raja kaya, loba, Yum Jaya, mukena lembang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Innova, duit loba, sawah lega, ah anggar we batin mah kasiksa. Salahnya teu tibra, nyagena kasur busa. Da angge teu nyirasa, nyage jeung lauk lila, bari caina aqua, gelasna Visensa. Sabab ngadenge beja, salaki kagoda ku budak SMA. Rumah tangga gitu mah rungkad besti. Makaning aya da aya da aya da aya. Hati ngalur ada ulang-ulang. Tidak senyum. Lalu lebih ketinggalina teh hampuranya kalau bararaeun. Batur tertawa lepas eta mah jadi ulang-ulang. Pikiran salakina kagoda ku artis TikTok. Bu, sahur ya. Sahur. Sunnahnya di akhir. Nah, jangan lupa sholat tahajud. Walau rakaataini, walaupun 2 rakaat. Ya. Ari dina ibadah mah sanes jumlah. Yang penting istiqomah. Begitu. Nih santri dengerin. Kenapa Imam Ibnu Malik, pengarang kitab Alfiyah, di dalam bab kalam mempergunakan lafaz istiqamah, tidak menggunakan lafaz yang lain? Sekali lagi saya bilang, kenapa Imam Ibnu Malik, pengarang kitab Alfiyah, di dalam bab kalam mempergunakan lafaz istiqamah, tidak menggunakan lafaz yang lain? Artinya istiqamah itu istiqomah. Jadi dina ibadah mah hampura ye. Bukan jumlah tapi istiqomah. Ajengan kiai abdi kumaha lamun salat tahajud 4 rakaat diakhiri dengan witir 1 jadi 5 boleh. Istiqomah tiap malam. Ieu mah salat tahajud 8 rakaat tapi satauneun ya Allah. Ngomong nanti supaya jong-jong ka abdi nanti. Nya aya tahajud satauneun. Beres urang teh sahur. Jangan lupa suami suruh pergi ke masjid. Papa sahur beres, ayo berangkat ke masjid sholat berjamaah awal waktu di masjid lebih baik, lebih utama daripada sholat di baiti munfaridan. Kalau bapak sholat di rumah cuma 1, tapi kalau bapak berjamaah 27 derajat. Setiap langkah yang bapak ayunkan ke masjid mendapatkan rahmah. Kalau bapak pulang dari masjid diampuni dosa. Wah, engal ke masjid. Ibu teh kudu surti istri soleha. Meme sare teh yeuh, hei, siapkeun sinyal, siapkeun acuk, siapkeun sorban, siapkeun peci. Di mana rada kasiangan caroge teh moal siang-siang teuing, da tos lengkap alat salatna eta geus disolehah mah rek sare teh. Boro-boro ieu. Sare ti heula sarape. Oh sare ditinggali ka kamarna tapi simutna hurung. Ditinggali anu atur. Tah ayeuna teh keur usum simut hurung. Ongkos sare di simutna hurung. Kosok menyediakeun aya perangkat alat salat salaki rek subuh kitu disiapkeun. Itu naon nu osok teh naon? Rokok duit salaki keur mani. Rokok salaki acak-acakan dicopot. Duit salaki teh ka mana duit ieu eueuh. Teuing ditatan di dapur. Ulah sok salah sangka. Barang saya we hayo budak. Lain parasea-parasea teuing, da kuring mah kana duit teh teu loading. Ka mana dua lamar teu apal. Hayang beja, hayang nyata, nyaho teu di urang teh kudu usum tuyul. Padahal tuyulna teh ngomongna. Nah, pergilah suaminya ke masjid. Bagaimana yang sesuai sunnah? Berwudu dulu. Jadi kalau mau pergi ke masjid di rumah berwudu. Setelah berwudu baca doa. Barang siapa yang setelah berwudu dia baca doa, silakan masuk ke pintu surga, 8 pintu surga terbuka. Allahu Karim. Ya, ari beres wudu teh berdoa. Lima beres wudu teh mana anu, mana anu. Anu we hayo. Ngadoa heula. Ngadoa berangkat suami teh ke masjid, pakai baju nu sopan, anu rapi, darek ka masjid. Bener teu? Di mau kadang-kadang ke masjid pakai kaos, pamere ti material. Di Garuda. Ya dulu di pantai coblos. Rek ka masjid sing sok, sing rap, sing ber, bukan mahal. Bukan mahal. Mau apa mahal kalau najis tidak sah? Fungsi pakaian itu untuk menutup aurat, bukan ingin mendapat pujian dari orang lain. Hati-hati, baju bisa melahirkan sifat takabur. So aya di urangnya jelema nu balagak ku baju, abong-abong bajuna alus online udah gini teu dek kajedog. Bajuna alus pan online, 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 online. Nah, saya tambah ratu COD saya tuh. Wah, ini narima paket di RT eta. Mesen-mesen saya teh masalah ini lumayan bohong gitu. Mesen-mesen salaki lumayan. Besok itu leuheung salaki boga duit ya. Sing ngarti posisi salaki keur kieu. Sekali lagi. Bu, kesempurnaan hidup itu bukan di baju tetapi adanya di kolbu. Sekali lagi, fungsi berpakaian untuk menutup aurat, bukan ingin mendapat pujian dari orang lain. Itu masuk abong-abong baju halus, lo gede, lo gede, baju burung, himer, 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 untung ke himer. Lain seri eling. Sholat gemes, sholat gemes. jamaah. Ahli sholat di imah. Yang dimaksud dengan ahli sunnah wal jamaah sholatnya berjamaah. Ke masjid itu sampai tua, anak muda jangan menunggu tua. Engke we ka masjid geus kolot, ah, geus kolot mah baru-baru ka masjid, ka WC ditungguan cenah. Sholat sekarang di belakang imam sebelum kau disolatkan nanti di depan imam. Pak Kiai, saya kemarin ke masjid kena musibah, setelah saya bilang, bukan musibah. Mau tahu musibah yang besar? Yang sendalnya tidak pernah terlihat di masjid. Berarti tara ka masjid saya mah. Sendalna teh enak teh di tempat ngalujak api. Ya pakai kelepek, kelepek. Goblok salah ini tetap beneran. Pamajikan kita gawe di pabrik sit 2, sit 2, sit 3, sit 1. Pamajikan nu sacet manehna ngadu japati. Japati. Rek kitu wae sia teh. Saha sia teh? Pamajikan sacet. Aneh we kelepek kelepek. Aya di dieu. Pokona mah di dieu jelema teh. Ke masjid ya, ke masjid. Setiap langkah yang diayunan ke masjid mendapat rahmat dan maghfirah. Apa yang harus dilakukan ketika kita datang ke masjid? Sholat sunnah. Mau tahu nih pahalanya? Barang siapa yang melaksanakan sholat sunnah rawatib, yaitu sholat sunnah yang menyertai sholat wajib ba'diyah dan qobliyah, terus terang dalam hadis sahih disebutkan Allah akan membangunkan istana di surganya Allah. Tercekap amin dah aman. Amin, amin. Waktu sholat sunat, mama mah asyapura. Siapa mah asapura teh unggal adan. Mana kalika, mana kalika. Ari sholat sunat asapura. Ari ngariung di bangke moka. Pencairan bangke moka teh asapura. Hei, sholat sunnah. Barang siapa yang melaksanakan sholat sunnah qobliyah sebelum melaksanakan sholat fardu subuh, lebih baik, lebih indah, lebih bagus daripada dunia dan seluruh isinya. Dunia ada kapal pesiar? Ada. Jet pribadi? Fortuner? Pajero? Mercy 2 pintu? Yang pakai sunroof? Tidak ada artinya dibandingkan 2 rakaat sampai subuh. Ah, seumuran ieu mah teu kapita. Model batur itu ieu ieu anu kapita mah. Ya Allah, ya Karim. Cacakan kahirupanana sederhana, bari kerjana geus rambutan, tapi dia menjaga sholat berjamaah 5 waktu. Subuh tos di masjid memeh adan eta tah anu kudu dijadikeun motivasi hidup mah. Lain haliah-haliah dunia. Ah, moal aya tungtungna. Ece, coba salah kita cenah ka masjid atuh subuh teh coba. Mung teuing mah cenah meuli mukena sia teh tah. Meuli mukena. Dipenan kayaknya mirapela sugan kayaknya di Apon kosong genep nu halus mah. Di kita ke masjid ya bapak tuh ke masjid berjamaah awal waktu lebih hade daripada di imah. Yuk ngajuru teh heula di dieu. Urang ge apal gede ganjaranna 27 derajat. Setiap langkah yang diajukan mendapatkan rahmat dan maghfirah. Nah, hantu bapak teh ka masjid, pamajikan teh kudu ngarti ke salaki. Yuk, salaki teh remati. Saya teh mah remati teh moal subuh. Ya ya Allah ya Nabi. Ari ka masjid remati. Ari disampun nguseup dagoan. Bu, ibu juga di rumah sholat sun. Make mukena da kuduna masalah kita atuh boga duit boga milik boga rezeki teh pangmeulikeun mukena atuh pamajikan teh nya. Ulah mukena teh sakali we basa mas kawin. Da keur kaina can pernah pangmeulikeun pangmeulikeun deui. Atuh bapak ye gaduh atos teh pamajikan teh bawa ka pasar baru. Lantai 2 aya mukena sutra 2.800.000. Geunaheun dipake salat lohor teh nama itu haleudang tiis. Bordel komputer model ayeuna tren di masa kini. Aya nu pink, aya nu coklat, aya nu bodas. Rada sae mah nu hideung. Kumaha da ieu mah boro-boro meuli mukena. Gablek duit teh udut we udut we udut. Esek 30.000 kali sabulan 3 kali 3 800, 10 bulan 8 juta, 10 tahun 80 juta sudah bisa umroh. Umroh acan waduh. Beli tiang listrik bakwan. Ya, terus Bu, kan istri itu pengennya dikasih sayang, diperhatikan. Boga duit, boga milik, boga dicintai, pamajikan teh pangmeulikeun tiung atuh button strapnya. Ada kan button strapnya? Ada. Button ada kan? Ada. Di Transmart Studio eta. Nu saya model enggal mah 700.000. Keun bae ada demi seorang istri, betul tidak? Betul lalaki teh usaha ngaran minum trompet teh kan demi istri meureun. Pameulikeun tiung 700 button strap. Punten atuh denai 245 nya denai. Aya denai. Joya, aya. Azata, aya. Dauki, aya. Libras, aya. Umama, aya. Robani, aya. Senin Salasa Rebo Kemis Jumat Ganti. Ima tiung teh pamele we ti saalem. Eta kiri dicopot deui da eueuhan juarana. Berangkat ke masjid, beres sholat. Ibu beres sholat di rumah jangan lupa baca istighfar. Sambil dia beres sholat wiridan baca istighfar lah. Sama nggak nih saya tanya? Nah, ibu mau tahu hikmahnya kenapa beres sholat baca istighfar? Hoyong terang teh Bu? Begini, bilih bisi tina waktu sholat babacaan urang teh kurang sampurna, tilawah, tajwid, fasohah, makhraj, sifatul huruf. Dengan membaca istighfar menyempurnakan kekurangan yang ada pada waktu sholat. Bisi urang teu paham taranum irama dalam membaca Al-Quran. Ada soba, ada sikah, ada nahawan, ada bayati, ada ros. Disempurnakan dengan membaca istighfar. Hei, kadang-kadang kan jumlah rakaat sok poho, ieu salat tidak pernah. Neng poho, ieu teh 2, 3, ya Allah, ya kan. Pernah teu ngalaman kitu? Makana beres salat teh baca istighfar. Berapa orang yang nggak pulang dari subuh sampai melaksanakan sholat sunat suluk Isra? Sudah tiba waktunya suluk, sudah tiba waktunya sholat Isra. Barang siapa yang dari subuh tidak pergi, dia itikaf di masjid, dia baca Quran, dia dengar kajian, dia dengar pengajian, dia baca sholawat, dia baca Asmaul Husna, dia baca kalimat-kalimat thayyibah, tasbih, tahmid, takbir, mengagungkan asma Allah, dilanjutkan dengan sholat sunnah Isra 2 rakaat, seperti melaksanakan ibadah umroh secara sempurna tanpa berkurang sedikit pun. Sabaraha urang cuman teu balik di subuh ke sholat sunnah Isra. Cek urang boleh jelemanya, mobil boga, pabrik boga, kontrakan boga, tinggal ibadah, benar tak? Nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Cocok nggak yang kaya nggak pulang? Betul? Cocok kan yang kaya nggak pulang? Taina nu balangsak rek naon balik ke naon? Naon balik ke naon? PKH teu meunang, bansos teu meunang, BLT teu meunang, pagawean fotokopi kakak we. Ari nu meunang ngan dudurna we. RT meunang teh dudurna we. Baca. Baca. Ibu teh baca istighfar. Baca Quran di rumah teh. Ari baheula mah alam dunia teh paloe. Teu make neon-neon kieu baheula mah patromah nu beunghar. Nu biasa-biasa mah lampu tempel, lampu cempor. Beres teh ngalaji burung teh harideung. Halisna ge ngajarepak lah berenang pertambahan. Marehong baheula mah. Tapi da alam dunia poe hate caang sabab ngaraji. Ayeuna mah alam dunia caang tapi hate poe. Coba mau tanya, banyak zikir banyak komen. Oh. Loba sedekah loba selfie. Kita kali gitu. Di ruangan tamu selfie we. Selfie we. Lobakeun sedekah lain lobakeun selfie. Loba sedekah kurang selfie. Loba selfie kurang sedekah. Baca. Baca. Loba maca salawat, loba maca WhatsApp. Kumaha di rumah teh ngaji. Beres, wih, caroge teh Dimas. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kenapa baca salam? La tadkhulu qabla salam. Jangan masuk ke rumah tanpa membaca salam. Yang dimaksud dengan baiti jannati rumahku surgaku, rumah yang dibacakan salam. Yang dimaksud dengan baiti jannati rumahku surgaku, rumah yang dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran. Jangan kau jadikan rumah sebagai tempat hiburan, dan jangan kau jadikan rumah sebagai kuburan yang sepi dari pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Itu ya dibalik di masjid. Assalamualaikum, gitu nu alus mah. Memeh ka batu ge ka keluarga heula. Ya abil mana hakuni dayu munada huruf tanwin ladina amanu sifat marfu'un di sana adalah fi'il amar wa fa'iluhu antum al amar al aslu lil wujud. Jaga diri kita, jaga anak kita, jaga istri dari bara api siksa neraka. Lolobana jelema ayeuna mah ka imah batur maca salam, ka imah sorangan blus kita ka kaya. Amalkeun ilmu teh memeh ka batur teh ka keluarga heula. Assalamualaikum. Dibuka ku pamajikanna teh. Waalaikumsalam. Cium tangan ka salaki teh. Namun ditali kitu pang ompong pas lumas. Osok cium tangan ka salaki. Ayo lebaran osok. Meuli baju. Teu baju mau ngutruk ke dapur. Keringet sebrek. Batu mah tingali dagingna 2 kilo, aing mah hayo we kucit Manila. Pirang-pirang Manila ge daging atuh. Cek. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ge, salaki teh diukna kursi di imahnya. Sanes kursi ieu, imah da meunang namut. Apa teh kursi nu salaki nu di imah? Apa teh? Ieu na teh hampura tinggal karet ban we. Salaki teh usaha teh sorti nu ambe ieu. Sila jenengan meuli keneh apa kana kursi kitu, aku mah mohon maaf jelema teu boga. Ngalaman diukna kursi ban bungkul. Mah ulah saum saum alhamdulillah. Mah ulah urang tua naha panuju desa tuh. Baheula mah lamun salaki bereh di masjid teh keur kaayaan bulan biasa keur puasa diamparkeun sama teh istri solehah jeung ngaulaan salaki teh lilana lain bohong nyangu ge nutu napi isikan mirun seuneu sangu teh diasupkeun kana asupan diwadahan ku seeng asak gubrakeun kana dulang tina dulang diakul dihihidan kana boboko lila proses ngaulaan salaki nyangu hungkul ayeuna mah colokeun asak we jadi ganjaranna teh beak ku mejiko teu ngaulaan salaki kalah tiktokan lihat geyot nurutan nu keur viral lagu ujang teh jang Hirup teh naon? Diturutan teh. Bari nu dihareupan teh seeng jeung teko. Ulah kitu di mana bade tuang caroge teh payunan ampatkeun samakna elingan kulu wasrobu wala tusrifu, makan dan minum tapi tidak boleh berlebihan dalam rangka mensyukuri karunia Allah, menghargai jasa petani. Tolong makanan dihabiskan. Kenapa? Lihat di Rafah lah, lihat di Gaza, untuk mendapatkan air bersih segini saja ngantri, untuk mendapatkan gandum dan roti menunggu donasi dari luar negeri. Maka kalau makan tolong dihabiskan karena mubazir perbuatan syaitan. Kalau makanan itu dihabiskan. Namun tuang salit heula di mana hoyong deui nami. Mau bus telebung Portugal porsi tukang galon. Geus apa mubazir. Betul tidak? Osok tuang mayunan caroge. Da kapungkur mah kitu garba teh ka caroge teh dipangnyukeun angeun kacangna, disodorkeun sambal dadakanana, dipangnyubitkeun asin jeung endogna. Ih, rumah tangga teh bahagia kitu mah. Boro-boro zaman kiwari salaki rek dahar bisa kalupa. Di masalah rek dahar ge kalaka di WA. Nogna na kulkas. Mamah lagi senam dulu ya. Salaki rek dahar teh ngan kadar nog teh sorangan. Dibuka teh kulkas nogna teh can di dada. Mendadak sorangan nog teh. Asal nogna rek nyokot sangu teh magicomna poho nyetrekeun. Aduh, cek salakina teh gagal da teh euy. Sanguna can asa. Maka seuri siap pernah ngalaman gitu. Pokoknya trekeun, sieun katinggalun senam. Kitu boga pamajikan teh naik odong-odong. Warawiri we warawiri. Maleang ngidul. Bu, kalau makan tolong suami dihadap. Ya. Masihan cai. Sanajan cai teh nu kamari bari basi diwadahan dina teh kokoneng anu meunang pamere wa haji. Betul? Tapi kalau yang memberikan istri demi diminum oleh sang suami terasa stroberi. Sanajan cai teh na make madu, sanajan make susu, tapi kalau yang memberikan air kepada suami pembantu diminum oleh suami terasa empedu. Tidak semua harus sama si bibi, tidak semua harus sama pembantu. Yang kritikal dan esensial tolong dilakukan oleh istri. Dengekeun tah. Duit lah we sia mah. Gitu, rek dahar teh ayunan saroge teh. Boro-boro ieu mah. Majikan di dapur beri kurang goreng, salaki nonton Persib. Udah dihareup nang dahar teh teu ngariung. Ngariung-ngariung teh mana nyokot sangu we. Bari deui we teh. Cek urang mah naon hese saya ngariung berjamaah. Bu, tos teh tuang, yeuh lalaki aya dosa untuk bisa dihampura ku amal nu lain lintang tumit milari harta halal. Lamun urang misalkeun ieu kaluar kesang eta teh jadi kiparat kana dosa. Lamun urang kaluar kesang bakal jadi saksi dina poe kiamat yen urang boga tanggung jawab mere nafkah lahir batin ka pamajikan tinu barang halal gitu. Usaha lalaki, hei bapak-bapak remaja bekerja, dunia ini perlu prestasi bukan halusinasi. Betul nggak? Tarawe naon we atuh rek dagang, keun bae leungeun urang bobolokot ku minyak, keun bae leungeun urang bobolokot ku semen, keun bae leungeun urang bobolokot ku leutak. Biar tangan suami kita kotor, yang penting rezekinya bersih. Daripada tangannya bersih tapi rezekinya kotor. Leungeunna teh bararosih, panas selot, panas selot. Ngadepo, ngadepo. Top up dana, top up dana. Usaha sekali ngadepo we. Panas selot, panas selot. Gelo ditanya. Nomor sabaraha? Ceuk nu gelo teh buku aing ge korban selawat. Gelo dua nana. Di SD, waduh, jadi budak-budak monyet 2 kilo. Di pasangan teh kalah 3 genep. Eh serius ah. Usaha bener ke budaya tanggung jawab nah bener. Rek dagang, jadilah pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul, tidak mengurangi timbangan, tidak mempergunakan sumpah palsu, tidak boleh menawar barang yang ditawar oleh orang lain gitu. Atau usaha naon nih atunya melalui IT postingkeun motor batur dina Facebook diposting jual motor Honda gelap tahun 2023 KM low. Aya nu maca langsung chat, langsung telepon, janjian. Jadi alhamdulillah menang komisi. Aduh, gope euy jeung menang kokong. Mana usaha. Aduh jabat ini mana jabat. Aya tungtungna si teh ayo kelepekan tuh pamajikan kelepekan. Kelepek, kelepek, pamajikan kelepekan. Yang seuri rek kitu wae hidup teh. Saha we atuh naon bener teu? Rek dagang, rek tani, rek damel, nu penting mah urang mah berkah, betul? Dari sini mah bukan jumlah, yang penting mah berkah. Sedikit mencukupi lebih baik daripada banyak tetapi melalaikan. Mau apa bertambah harta tapi bertambah maksiat, bukan taat. Biar kita sederhana, yang penting kita jadi ahli surga, betul tidak? Sok usaha, naon we atuh. Nyieun-nyieun naon, model home industry di lembur batur. Dagang bakso, siomay, cuanki, naon we atunya. Ulah ieu mah ah nya eta atuh dibawa teh ku manuk eh. Wer itu. Wer itu dibawa teh anang japati. Ya satu. Pun ah kebeneran boga salah kita. Bu. Bu. Suami bekerja. Suaminya apa? Istrinya berdoa. Biar seimbang dong. Salaki dagang, pamajikan duha. Salaki usaha, pamajikan usolli. Salaki ka sawah ngamparkeun sajadah. Sang suami, sang istri satu visi, satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi. Eta rumah tangga nu geunah mah. Lain pada kuring lalaki, sing karunya sakali deui taukidan ka salaki. Salaki teh pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah. Lain bohong. Salaki mah pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah. Kadang-kadang balik di kebun, balik di sawah ge ngarit, anu boga domba mah nya. Padahal hujan, angin badak, awak muriang nyareri satulang sendi. Ceuk salakina teh ka pamajikanana, mun aya mah jukut ngalajada mesen we. Moal ngarit, aya nama nyareri awak. Dalil eueuh. Padahal eueuh ngalajada jukut. Tokopedia dina Shopee ge mun aya mah 3 karung. Hei, ibu-ibu, suami bekerja, istri berdoa. Salaki dagang, pamajikan du. Salaki usaha, pamajikan usol. Salaki ka sawah ngamparkeun saja. Ketika suami tidak ada, haram memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Ini jadi fitnah. Wanita masuk surga dari pintu manapun yang kau kehendaki, asal satu, saum Ramadan. Yang kedua, sholat wajib. Yang ketiga, hei, hei, jaga kemaluan dari ketentuan yang diharamkan oleh agama. Yang keempat, taatlah kepada suami. Silakan kau masuk pintu surga dari pintu mana yang kau kehendaki. Tah, awewe opat perkara dia dina hadis sahih. Jaga marwah keluarga, nu salaki eueuh teh. Mun salaki dagang teh duha. Ibu salaki eueuh momotoran momotoran. OTW OTW. Pakai kacamata hidung. Sebel aing ningalina teh. Balik teh coplok kacamata teh. Tah kacamata meuli tina nu samen. Ceng deung ceng anu. Aya di dieu nu kitu. Salaki eueuh momotoran. Arisan dulu ya, arisan, arisan. Amin. Salaki eueuh teh cicing. Momotoran. Aya nu cicing marariung di bangkemo. Aku berjanji. Ungkap atuh kitu mah euy. Hiji ngala, hiji ngaruksak. Marariung arudunan jeung sebelah. Bari ngomongkeun batu. Ya. Bu. Ibu, daripada ruang riung ngarumpi ngomongkeun batur eueuh manfaat eueuh maslahat. Ah, leuwih hade deketkeun diri we ka Allah ku jalan ngalaksanakeun salat duha. Salat duha amparkeun sajadah. Salat duha usolli sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Ulah putus asa tina rahmat Allah, pandoa salat duha teh luar biasa. Allahumma in kana rizki bisama, ya Allah, kalau memang rizki di langit turunkan, diturunkan ku Allah teh rizki bukan hanya sebatas materi, rizki bukan hanya sebatas duit. Boga budak soleh demi Allah rizki, boga budak solehah rizki, awak sehat rizki, tenang hati rizki, rumah tangga sakinah mawadah warahmah rizki. Ah, rizki teh bukan hanya sebatas duit. Bapak anak kulit tani, anak pasantren di Salopa, di Manonjaya, di Cipasung, di Al Jauhari, di Yasmida, Samsul Ulum, di Al Amin, di Al Maksum. Bapak tukang tali budak teh jadi kiai, apal MTQ, apal Kailani, apal Jurumiyah, Alfiyah, Mantek Bayan. Alhamdulillah. Nah, eta budakna make soleh. Nah, budakna make berprestasi. Makanan yang diberikan suaminya halal, istrinya menjaga marwah keluarga, tara daek ruang riung ngaruti ngomongkeun batur, es kuning pikayun-yuneun duha we. Eta budakna bakal soleh teh. Abdi ge yakin suatu saat saya tidak akan ceramah lagi karena faktor usia, karena faktor kesehatan. Tapi saya tidak putus asa dari rahmat Allah. Saya punya anak tiga. Yang pertama Muhammad Firjan Al-Isfahani, baru beres melaksanakan ibadah haji, baru beres S1-nya. Yang kedua Muhammad Rifal Diaul Aulia, yang ketiga Muhammad Kansa Al-Humaisa. Suatu saat saya ingin di usia senja, di usia yang sudah tua, disenangkeun kudu jadi anak itu. Urang kita, urang jelas oleh teh ayeuna. Melak cabe teh jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, nu hade bakal menang nu hade, nu goreng bakal menang nu goreng, gumantung kana laku jeung lampah. Jangan harap nanti di usia senja bahagia kalau anak tidak dididik dengan agama. Ya, duha coba. Bang siluhu wa kana fil ardi, ya Allah, kalau memang rezeki dalam bumi keluarkan. Salaki keur macu teh pan belut keluar. Usah duha manutara duha mah ora. Betul menang belut di orai kadut. Berapa orang yang tadi sholat duha pagi hari ini? Saya mau tanya, berapa orang yang tadi duha sebelum bekerja? Memang ka pabrik duha heula, memang dagang duha heula. Nah, diawali dengan kebaikan, insya Allah akan endingnya bahagia. Isu-isu tadi duha, wudhu, bagul duha, wudhu. Ya Allah, ya ari hirup hayang baca, ari amal teu aya. Ibu, ibu, jaga kahor. Ibu-ibu, kalau suami tidak ada, jaga marwah keluarga ya. Paham? Jangan memasukkan laki-laki yang bukan mahram ini jadi fitnah. Keluar rumah izin suami ya. Sekali lagi puasa sunat izin su, puasa sunat izin su, keluar rumah izin su, kemudian nya anyuk ta. Anyuk ke BPJ saya kesaraki. Transfer anyuk 2000 sapoe. Oh, jam 11 ka dieu ta. Kagang eta. Oh, rezeki deung apal. Apa ka imah eueuh nyimpang heula. Ah 2000 sapoe. Terakhir, karena saya sakit. Biar kita mah hidup sederhana, yang penting aset di mana-mana. Jangan glowing tapi dikejar leasing. Glowing, glowing, tapi dikejar leasing. Ke urang mah sederhananya nganter istri ke dokter, nganter istri ke bidan, naik motor lama sejuta kenangan. Aduh, nggak apa-apa motor lama sejuta ke daripada motor baru sejuta per bulan. Motor urang mah genah teu karasa kana tanggul, heueuh kana tanggal karasa. Banyak ya motor di rem teh kiri. Di starter teh nyuk nyuk nyuk. Jadi di bulan Al-Muharram itu yang pertama saum sun. Nah, sebenarnya banyak nih sodakoh ya. Sodakoh, saum sunnah, ya banyak. Tapi mohon maaf yang saya sampaikan baru satu. Mudah-mudahan jantan ilmu bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.